Mangga dibuka surah Al-Ankabut ayat ke-45. Terus ayat orang awas surahnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Wa aqimis sholata innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wala dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Utlu bacakeun ku anjeun Muhammad ma'uhiya ilaika naon anu geus diwahyukeun ka anjeun minal kitabi tina Quran Alkitab wa aqimis sholata dan dirikanlah salat. Inna sholata sesungguhnya salat itu tanha mencegah anil fahsyai dari perbuatan keji wal mungkari dan mungkar. Waladzikrullahi akbar dan berzikir kepada Allah itu lebih besar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un dan Allah mengetahui apa yang kalian kerjakan. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, masih dina bab berkaitan sareng masalah-masalah kanggo hukum keur istri. Dina surah Al-Ankabut anu bade dibahas kadua berkaitan jeung salat nya Bu. Tadi salat mah eta notog ka sadaya babatok, nutug ka sadaya hulu, lincak ka sadaya mastaka. Tong wakama anu cager nu gering oge wajib keneh salat. Tong wakamah anu salat anu bisa nu teu bisa ge masih kene aya kewajiban salat sanajan salat sabisana jeung teu aya kaitan antawis beunghar pinter atana henteu kabeh ge wajib salat. Nah iraha atuh urang perena salat pare teh salila nanya yang kewe lamun geus dipunut nyawa. Jadi lamun hoyong pre salat nah gara maut. Atuh Ustaz maut mambung cenah dah yang kene di dunia atau gara gelo tuh. Da anu gelo mah moal wajib salat. Mending mana? Mending maut mending gelo? Mending salat. Nya, mending salat. Nah, maka iwatimar rahimakumullah di dieu urang ngabahas desa kedik berkaitan dengan salat, tapi nu dibahas bagian ke terakhir dari pembahasan tentang salat. Maksud terakhir itu bahwa salat itu satu
harus ada berkaitan dengan syaratnya, syarat sahnya sholat. Bukan bagian dari sholat, tapi kalau tidak ada ketika akan melakukan sholat, perkara tersebut menyebabkan sholatnya tidak sah atau batal. Ai sholat teu make baju satu, kan make mukena tuh. Oh, Ustaz kumaha teh? Sholat teh di baju tapi mau kena unggul satu. Nya sugan mah lapis mukena we Ustaz. Sholat teu make baju satu. Ya, jadi syarat sahnya itu adalah menutup auratnya. Teu make baju ge teu nanaon asal katutup aurat. Reku karunggoni, reku kardus, reku kain nu penting katutup. Ngan teu ngeunaheun atuh Ustaz piraku cenah mamake karunggoni keur salat ke gagaro nya matak ge pake baju we nu aya. Nah, tutup aurat. Matak sanaos ibu henteu ngangge mukena tapi tos katutup aurat sadayana kecuali dua dampal panangan sareng pameunteut atau ye nganggo kaos kaki. Teu aya kaos kaki teh sapatu bot wios. Tadi asana ge nutup aurat. Kan diseurik bae dasar. Kayaknya jadi syarat sah. Jadi harus menutup aurat. Kemudian harus menghadap ke arah kiblat, itu pun juga syarat. Teu meunang urang salat ning hareup ka mana wae oge. Terus harus dalam keadaan suci. Jadi kalau mau sholat kita harus dalam keadaan suci dari najis dan hadas. Nah, Ustaz cenah sholat lamun teu boga wudu batal satu. Sahna sholat teh apaan tayamum? Sah berarti. Lamun tasibak teu wudu sah. Jadi kondisi syaratnya itu adalah bersihnya, membersihkan dari hadasnya dengan wudu. Kalau hadas besar dengan mandi, kalau tidak ada air untuk wudu dan mandi tayamum, itu sudah bersih dari hadas. Yang kedua, membersihkan dari najis, kotoran manusia, baik dari depan ataupun belakang. Itu harus dibersihkan, wajib ngebersihkan. Nah, maka iwatimar rahimakumullah itu berkaitan dengan syarat. Nu kadua berkaitan jeung rukun, atau di dalam bahasa kitab hadis itu sifatus sholat, sifat kaifiat tata cara sholat. Nah, ini rukun. Ditentukan rukun mah karena sholat ibadah mahdho. Tong wakama atau sholatna can sholat ge ditentukan takbir menghadap kiblat. Nah, kemudian ketika kita takbir mengangkat tangan, takbir teh bukan seueur. Kamari we keur lebaran takbirna kan beda. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, kemudian ada lagi bismillahi Allahu akbar. Ada takbir lamun misalna keur demo Allahu akbar. Nah, keur salat takbir kumaha? Ditangtukeun menyebutkan Allahu akbar. Ngangkat tangan teu? Ngangkat dugi ka mana ngangkatna? Terus nya mari tos dibahas di ka dieu atawa ka dieu teu kenging di luar dari dua itu karena tidak ada contoh. Nepikeun ka ruku, sujudna, dugikeun ka beres salam itu bagian dari rukun. Ada satu saja yang hilang, teu Fatihah, teu aya rukuan, teu aya sujudan, maka itu tidak sah sebagai satu rakaat sholat. Nah, itu berkaitan dengan rukun. Yang ketiga berkaitan dengan ruh sholat. Ruh sholat itu adalah kehusuan. Karena ruhnya sholat itu ada di dalam kehusuan. Ketundukan seseorang ketika sholat adalah khusyuk. Naon husuna teh nya nurut waktu nak maca Al-Fatihah, maca Al-Fatihah. Waktu nak maca subhanallah, subhanallah.
Waktuna maca misalna Robbik Firli dan seterusnya didinya itu taat. Waktuna imam ruku ngilu ruku teu dugikeun ka da urangnya apa geus ruku teh sujud, urang marek ruku terus sujud miheulaan. Nah itu adalah khusyuk taatan. Urang mah nu kabayang khusyuk teh konsentrasi. Konsentrasi. Bikin kata jadi salat teh Allah kayak can jadi Allah. Okay. 5 kali tak imam beres Al-Fatihah kali Allahu Akbar. Lain ibu. Jadi kalimat madan dina hadis mah bukan panjang terberes-beres tapi memanjangkan Allah dan bar Allahu Akbar. Nah, itu teh dipanjangkan. Nah, itu berkaitan dengan rukun, diatur duduknya, salam kanan kiri teu bisa bosen kanan kiri wae, kiri kanan teu tiasa. Jadi diatur urusan sholat itu karena termasuk rukun. Beres ke sholat mangga salam, ajul-ajulgan ge kebae, rek lumpat ge kebae, da lain nuju sholat. Mayahna itu sholat. Nah yang keempat ini akan kita bahas yang disebut dengan asar sholat. Asar itu tapak bu, tapak teh hartina urut, aya urutna. Nah, jadi lamun misalnya jama masantren teh mana urutna? Jama urut masantren naon? Lain kopiahna. Tapi nu di masad bisa maca Quran, misalnya alus tajwidna, bisa maca kitab kitab gundul, teh tapak atawa urut. Ibu ge sarua ngaji teh mana cenah? Tapakna. Masih kene ngomongkeun batur, masih kene culangu, mana tapakna? Nah, ya semua ibadah itu pada dasarnya harus berasar, harus aya tapakna. Jadi manjat. Nah, asar sholat ini disebutkan di dalam surat Al-Ankabut. Nah, tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu mencegah kepada perbuatan keji dan munkar. Sebelum masuk kepada pembahasan itu, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan memerintahkan pada Nabi Muhammad, utslu ma uhiya ilaika. Bacalah apa yang telah diwahyukan kepadamu. Jadi ini dimulai dulu dengan perintah untuk membaca Al-Qur'an. Jadi alangkah lebih baiknya sebelum sholat dilaksanakan kita membaca Al-Quran terlebih dahulu. Nah, ketika seseorang sudah tahu terhadap Al-Quran, mengikuti bacaannya, maka sholatnya akan berbeda. Pesina teh akan berbeda. Dugikeun ka anu dibaca teh henteu kuliah jeung kuhuhung hungkul tapi baca. Taknya saya di Ummahat aya program baca kemudian menghafal Al-Quran. Tos sabaraha puluh juz dieu? 30 hiji. Aduh. Atas 30 hiji Ustaz. Nah, alhamdulillah nambih-nambihannya penting mah kudu aya tambahan da urang teh hirup teh nambahan umur piraku teu nambahan hafalan Quran. Jadi cenah inna nafsallati laisa fi nafsihi sayun minal Quran kabaitil kharib. Jadi seorang manusia yang tidak ada bacaan Al-Quran di dalam dirinya itu seperti bangunan yang mudah runtuh, mudah galau, mudah depresi, mudah stres karena tidak ada fondasi dari Al-Qur'annya. Tambihannya aya kajian maknana, naon eusina hartina nepikeun ka apal aya nama lamun macakeun kul a'udzu birabbin nas teh hartina naon? Aku berlindung kepada Allah pengurus manusia. Kan ka apanya? Tah eta teh wa timarhamakumullah
ningkatkeun pemahaman orang terhadap Al-Qur'an. Perintah ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk bertilawah Al-Qur'an. Jadi kalau talayatsu itu mengikuti. Sehingga misalnya tadinya aya mentorna saurang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tuturkeun ku ibu, aya nuturkeun mah sarua. Lamun teu sarua mah ninggalkeun. Sarua nuturkeun. Ta eta teh jadi utslu bagian tina tilawah, Nah, kemudian kedua wadda ubi alaiha dan mendawamkan, menjadikan kebiasaan. Nah, siga dina parentah anjuran untuk tahajud cenanya fa innahu dabus sholihin. Kenapa tahajud itu dianjurkan sangat oleh Rasulullah? Itu kebiasaan orang-orang yang soleh. Jadi bacaan Quran juga dijadikan kebiasaan. Ai biasa mah unggah poe, aya unggalna, teu unggah poe, unggal 2 poe sekali, unggal minggu, tah eta teh jadi kebiasaan. Di dieu aya nu gaduh jadwal khusus maca Quran. Aya Ustaz Iraha Senin, Salasa jeung Kemis. Masing-masing kada gaduh jadwal nanya supados urang sadayana katalian teras ku Al-Qur'an. Dugikeun ka mudah-mudahan urang nalika dipunut ku Allah teh sabab geus biasa maca Al-Qur'an, mudah-mudahan dina kaayaan deukeut jeung Al-Qur'an. Nah, ta iwatimar rahimakumullah, jadi ada perintah untuk baca Al-Qur'an. Nah, jangan sampai kita tergolong manusia-manusia yang diancam Allah tidak mau membaca Al-Qur'an, berpaling dari peringatan Allah Subhanahu wa taala. Wa man a'rada an dzikri fa innalahu ma'isyatan dongka. Dan siapa yang berpaling dari mengingatku termasuk membaca Al-Qur'an, maka baginya kehidupan yang menyesakan, sulit, menapas maengap. Nah, wa nasuruhum yauma qiyamati a'ma, dan kami akan kumpulkan mereka dalam keadaan buta. Sampai mereka bertanya, lima hasartani a'ma wa qad kuntu basyiran. Allah, kenapa engkau kumpulkan kami cenanya dalam keadaan buta padahal dulu di dunia kami melihat. Nah, cek Allah teh tah baheula cenanya anjeun ngamopohokeun ka kami teu daek maca ayat-ayat kami cenanya pakadalika yaumatunsa, tah ayeuna ge ku kami dipohokeun we anjeun. Nah, maka iwatimar rahimakumullah, ya, seingat apa, sedekat apa kita pada Al-Qur'an, mengikatkan diri kita sedekat apa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab teu aya deui komunikasi yang lebih intens kecuali melalui pembacaan Al-Qur'an, membaca ayat-ayat. Ibu baheula kan can zaman WA, can zaman SMS. Baheula lamun komunikasi jeung si bapa make naon? Surat. Suratna dititipkeun ka saha? Ka rencangannya. Rencangan salamikeun. Dan kasih emak. Nah, kitunya. Jadi surat, ketika kita membaca surat dari seseorang yang kita cintai, ada perasaan senang dan ada kedekatan. Can ge dibaca Bu, kada dicepeng geus berbunga Bu, bunga. Deg-degan sieun diputuskeun. Jadi ai maca Al-Qur'an deg-degan teu? Bunga teu? Oh, berarti nya buah-buah kedekatan. Padahal benarnya lamun tadi Ibu rek maca surat teh bunga, kunaon make bunga? Oh, cenanya rek dibungahkeun, rek diajak jajan bakso atawa diajak nikah, dilamar, kan eta ngabungahkeun nya. Padahal dina Al-Qur'an rek teu loba kumaha janji jeung pangbubungah ti Allah, Bu.
nya yang jika nikmatan di dunia ti mimiti leutikna nepikeun ka gedena nu karasa jeung nu teu karasa nu kasukuran teu kasukuran engke pahala nu berlipat ketika kita sudah meninggal berupa surga. Kudu mah bunga tiap maca Quran teh atawa misalnya sieun tadi sieun diputuskeun hanas we dibaca panjang-panjang di akhirna terus kita lebih baik sampai di sini saja. Cuit. Ya, ku abak katanya cuet ablukeun. Surat tanya Bu, amun misalna ku kabogo wae eta ku sabab ancamanana nepi ka kitu, Allah malawi rongkah ngancamna Bu. Ngancam kumaha dosa jaman utara salat, ngancam jaman utara zakat, kudu nama leuwih ti sieun tibatan eta. Naon atuh ta eta kadeuketan urang jeung Allah nyebabkeun teu aya perasaan bunga jeung teu aya sieun nalika macana atawa teu ngarti bisa maca ngan suratna bahasa Inggris hana seserian we baca ieu teh naonnya hades ya bahasa Inggris aya pek teh akhirna teh urang putus nepi ka dieu geus dihafalkeun artina mah padahal mah tadi mah bunga ngan teu ngarti padahal mah eta teh surat keur mutuskeun teu ngarti atawa misalna lain teu ngarti teu bisa maca siga si mandranya dibabawa we tilu peuting dikeukepan aya teh ceuk si munarohna teh abang saya sudah dinikahkan sama Kang Cecep. Aduh apa sih mohon dalieur nonton WC asa aduh keberes-beres ini si mandra sekalian. Nah ibu eta teh kusabab kitu buat teuing urang teh teu ngarti teu bisa maca atawa teu ngamakeun napikeun ka teu aya greget-greget ke Allah Subhanahu wa taala. Nah maka iwatimah rahimakumullah da baheula mah Umar bin Khattab sanajan teu ngarti bacaanana gitunya tapi nalika dibacakeun ngadeg-deg urang mabu nalika dibacakeun teh nundut. Nah itu untuk membacakannya. Nah yang pertama perintah untuk membaca Al-Quran, bertilawah Al-Quran. Yang kedua baru wa aqimis sholata dan dirikanlah olehmu sholat. Hitobnya menggunakan mufrad untuk domir anta akim. Kalau yang di surah Al-Baqarah itu sudah jelas akimu dirikanlah oleh kalian. Nah kenapa ada penghususan kepada Nabi Muhammad SAW? Karena Nabi Muhammad SAW sholatnya itu selain yang 5 waktu juga ada sholat yang diwajibkan bagi Nabi seperti sholat tahajud. Jadi tahajud mah karena Nabi hukum nate wajib. Tapi hitobnya juga bukan hanya untuk umat Nabi Muhammad saja, untuk Nabi Muhammad saja, tetapi juga pada umatnya berdasarkan ayat yang lain. Dan kalimatnya ini yang unik karena sholat itu menggunakan langsung, tidak seperti kalimat amar yang lain solu, tetapi menggunakan kalimat akimu atau akim artinya menegakkan atau mendirikan sholat. Wa iqamatu sholati ada uha fi waktiha, dan menegakkan sholat itu adalah melakukan sholat pada waktunya. Nah, jadi sholat mah pada waktunya. Tong dugikeun ka kaseepeun waktu sholat. Menang sholat asar setengah genep dan memang pada waktunya. Tapi yang afdol adalah fi awali waktiha, di awal waktu sholat. Kemudian bikiroatiha juga membaca ayat-ayat Al-Quran ketika sholat. Ya Fatihah mah geus wajib, eta mah geus bisa tah tambahan ayat nu sanes. Tah hoyong nambihan ayat nu anyar. Tadi di madrasah di masjid terus ditambihan. Nambihan naon? Al-Falaq. Kan biasa Anas enak Al-Falaq.
naon tambihan deui anggo dina salat. Nah eta teh nya. Kemudian wa ruku'iha wa sujudiha wa qu'udiha, rukuknya, sujudnya, duduknya, wa tusyahiduha, dan juga berjamaah atau memperlihatkan sholat. Jadi sholat mah entong susulumputan da siar. Justru lamun jama sholatna susulumputan eta teh jadi fitnah. Sholat henteu boa memake mukena apa teh ngagoler. Nah, ngagolernya. Jadi sholat mah kudu katemrak. Nah, bisi jadi fitnah yen umat Islam ngaku Islam tapi teu katemrakeun. Lalaki ka masjid, ibu waktuna tiasa ka masjid mangga. Nalika sholat Idul Adha temrakeun sok. Idul Fitri ka masjid saraya nepikeun kanu sok sholat tapi teu kenging sholat margi nuju head dipiwarang ku Rasul. Idul Adha mah keluar ulah nyempod wae nya keluar urang mah justru tara keluar teh ieu riweuh opor can beres tumis can asap nepi ka sholat itu jadi. Nah entong dugikeun ka kitu. Nah jadi tusyahiduka harus diperlihatkan sholat. Bahkan saur Abah Ihsan mah nya ahli parenting, lamun budak sholat can aki balik mah wayahna kudu ditempo. Sabab cenah sholat itu yang akan menyelamatkanmu dunia akhirat. Kalau kamu dibiarkan sholatnya tidak benar, sama saja Bapak membiarkan kamu celaka dunia akhirat. Bener ibu kealaman kupun anaknya sholat teh bung ditingali tutupan ai pas hiji waktu katingali sholat teh gancang ibu gancang sholat teh teu maca-maca tah kitu dipika hari waktu tak sama meaki balik mah nya atuh teu ditempo mah babarengan sholatna hiji waktu geus bisa masuk piwarang jadi imam kitu deui ka pamajikan ge sigananya. Sabab pamajikan aya anu bedegong baheulanya punten di pasantren teh da henteu lalaki kabeh alhamdulillah abi mah aya istrian. Dalam lalaki kabeh barau hasyum tara marandi lalaki. Nah aya istrian, istri teh bu dipikeun ka kapanggih ku ibu asrama mah aya istri anu ngakuna teh nuju teu salat we. Dietong dietangnya 7 poe beres teu acan salat keneh meureunnan can beres 2 poe tapi ka 15 poe bu nyarita keneh nuju teu salat padahal mah ngabohong manehna teh embung salat sampai dawe istri mah aya alasan nuju head jadi teu salat ade pamajikan ge sarua mana teu salat nuju M naon embung embung tah kade embung mah wayana tanggung jawab urang kudu dicarekan kudu didik kan wa'mur akhlak ka bis salat parentah kula warga anjeun keur salat eta didikan teh nya jadi kudu ngalaksanakeun salat. Nah eta iqomah disebatna teh nya bu jadi melaksanakan salat itu mendirikan wa jami'i syurutiha dan juga memenuhi semua syarat-syaratnya. Nah kemudian di sini sebutkan ada fungsi atau ada keutamaan lain dari sholat itu yaitu aqimus sholata inna sholata tanha anil fahsya wa munkar. Dirikan olehmu sholat karena sholat itu akan mencegahmu dari perbuatan keji dan munkar. Kurang bahas ulangnya maksud ayat ini dengan kalimat tanha anil fahsya wa munkar. Mau kunaon maksudna? Geningan Ustad sholat teh ongkop mencegah perbuatan keji dan mungkar. Abi sholat sendal pahili wae. Teu pahili alhamdulillah leungit. Berarti anu sholat teh cenanya ngiluan sholat tapi ternyata tidak mencegah perbuatan keji dan mungkar. Itu maksudna kumaha? Bisi nyalahkeun sholatna. Sholat terus maksiat jalan, sholat terus ngomongkeun batur jalan terusnya mending ge urang teu sholat tapi tara ngomongkeun batur aya eta keur naon
Sakali deui nya. Sok. Si ibu itu mah di sok, nu sok ngaji di asom, salat terus ngomongkeun batur. Mending ge urangnya tara salat, tara ngomongkeun. Aya eta teh kan keur ngomongkeun batur. Nah, tersadarnya mata iwati rahimakumullah pepeujeuh osok salat oge ngomongkeun batur atau komo tara di mending urang mah salat bari ikhtiar ninggalkeun perbuatan-perbuatan gorengna teh gitu sabab urang mah osok salat ieu naon maksudna ayat ieu teh tong dugikeun ka gaduh kesimpulan nyalahkeun salatna sananya tingali itu sananya sok salat korupsi tingali itu sok salat cenanya mabok nah teh bisi nyalakeun salatna naon atuh maksud ayat di dieu teh iwati rahimakumullah aya sababaraha maksud anu di maksud dina ayat ieu numutkeun para ulama nu kahiji iwati rahimakumullah maksud salat itu adalah tukafiru ma bainahuma minadzunubi karena salat itu akan mak kudu nginom heula. Sudah dulu. Nah, salat itu akan menghapus tuh, benar. Menghapus dosa-dosa antara tiap waktu sholat. Jadi kenapa tanha anil fahsya wa munkar? Karena sholat itu menghapus dosa antara tiap waktu sholat. Duhur, ya, asar, dosa antara duhur jeung asar katutupan kahapus ku dosa aku sholat asarna. Lain hartina urang geus sholat duhur terus we urang milampah dosa dan kerek dihapus ku asar lain maksud nama karena dia itu sholat maka dia itu terjaga dirinya dari melaksanakan dosa karena nanti akan melaksanakan sholat lagi karena atuh sholat ai berbuat dosa angger-angger keneh mah nah jadi seperti itu dia akan menutupi ini sebagaimana hadis Rasul aro'aitum bagaimana pendapatmu lau anna naharon bibabi ahadikum kalau ada satu sungai di depan pintu kalian yagtasilu fihi kulla yaumin khamsu marrah kalian mandi di sungai tersebut 5 kali sehari. Wih bak sabaraha kali? Menigareulis ya 2 kali. Kok malah mun 5 Bu? 5 ngan ibu-ibu mah puntennya nya tibatan gareulis kada nabus angin 5 kali mah nah ieu cenah lamun 2 kali ge geus bersih komo ieu 5 kali tah kitu salat ge ngabersihan diri urang 5 kali sadinten teh sabab urang teh kerek salat inget kajaga deui rek ngalakukeun dosa kajaga deui kitu tah iwati rahimakumullah maksud anu kahiji nu kadua cenah maknana bahwa sholat itu mencegah perbuatan mungkar itu karena di dalam sholat itu dibacakan aturan-aturan peraturan-peraturan dalam suatu ayat yang mencegah dari perbuatan keji dan mungkar hatina ieu mah geus rada jero lamun geus kaharti apa yang dibaca dari Al-Quran kemudian dia amalkan sehingga mencegahnya dari berbuat keji dan mungkar maka sholatnya sudah berfungsi. Kalau misalnya qul a'udzu birabbin nas apal artina nya ai balik ngaji ngaliwat makam astagfirullahaladzim inna atoina ka kausar pasoli rabbika wanas nya salah macana qul a'udzu birabbin nas nah kade ke ieu teh nah make kudu sieun ya nah jadi sudah ada efek dari apa yang dibaca dari Al-Qur'an. Dalam Al-Qur'an dikatakan berkata baik pada manusia, tidak melakukan perbuatan yang jelek. Itu semua ada dalam Al-Qur'an. Makanya sholat bisa mencegah manusia untuk seperti itu. Ibaratnya seperti kieu. Nang sakola nya di sakola nang naonan diajar teh kan ilmu
Terus misalnya kalau bertemu mengucapkan salam ya, ta eta teh ilmu cek guruna teh. Terus we budak teh balik sakola ayeuna mah mengucapkan salam, assalamualaikum. Nah, ucapan salam saur ibu guru. Berarti sholatnya itu sudah. Atau yang bersifat tadi, bersifat melarang terhadap sesuatu yang baik. Nah, misalnya tidak boleh makan sambil berdiri. Budak teh biasa bari jalan-jalan terus ente bari jalan-jalan deui calik. Nah, berarti itu sudah ada efek dari sekolahnya karena ilmu yang diterima seperti itu. Matak lamun jalma ku konteks pemahaman ayat ieu sok salat tapi teu berubah perilakunya, tidak ada ilmu yang berbekas terhadap dirinya sehingga berubah sikapnya. Dibanding sholatnya nggak puluhan tahun. Nah, dia tahu, jadi harus ada perubahan. Nah, kalau dalam pengertian tadi tafsir yang tadi, yang kedua. Yang ketiga pengertiannya ini menurut Ibnu Jurayj dan Imam Al-Kalbi bahwa al-abdu madama fi sholatihi la ya'ti fahsya wala munkaron. Seorang hamba kalau sedang sholat mah dia tidak akan bisa berbuat fahsya dan mungkar. Salila keneh sholat mah tentu tidak akan bisa berbuat fahsya dan mungkar. Manya keur sholat ngomongkeun batur, henteu kan? Teu bisa. Allahu Akbar, ceu apal teu? Naon? Tidak mungkin karena sholat itu melarang untuk berbicara, apalagi berbicara yang baik. Kajaba anu sholatna teu bener, sika baheula sika bayan sholatna teh Allahu Akbar. Dengar mereka dia nu muladeuna teh lain urang cing nu muladeuna teh towel deui cenanya ngaleret deui ka bet lain urang cenanya urang gitu towel deui nu katilunya mana ngambek cek nu ieu teh da keuheul dituduh wae lain urang situ. Oh maneh pas ya. Nah, jadi teman geus bata kan sholatnya. Tapi kalau sholat yang benar itu selama dia sholat tidak mungkin ada seseorang yang melakukan dosa. Iya implikasina frekuensi na sholatna jeung durasi sholatna berarti kudu diperpanjang kalau kita ingin terhindar dari perbuatan-perbuatan dosa. Ya lamun sholat biasana 5 menit tah sebab urang mah sananya lamun teu sholat teh ngadon ngomongkeun batur, ngadon nonton teu pararuguh, ngadon itu ngadon mending sholat we lilaan sholatna ayeuna mah sholat teh alhamdulillah bisa 1/2 jam. Duh bisa Ustaz 1/2 jam sholat? Bisa. Hafalanana geus sabaraha juz eta? Henteu eta we kulhu bolak-balik. Kulhu bolak-balik ya teu naon daripada beres sholat nu teu pararuh tah panjangan durasi sholatna atuh Ustaz da dipanjangan durasi sholat mah maca kulhu bolak-balik cenanya atuh lamun teu bisa dipanjangan durasi sholatna tambahan frekuensi sholatna maksudna laksanakeun oge sholat sunatna. Jadi sibuk jamaahna teh eta orang-orang yang menjaga dirinya menyibukkan diri dengan sholat. Hudang sare naon Bu? Salat teh lain tahajud unggul tambahan 2 rakaat iftitahna jadi terus tahajud jadi 13. Terus mau adzan subuhnya Bu, salat zuhur heula, salat syukur wudu nu ka masjid tahiyatul masjid, terus qobliyah subuh, terus we salat subuh 2 rakaat beres kadinya maca Quran, bikin kasumping we waktu duha yang pertama disebut suruk teh salat we duhana teu milih nu 2 rakaat, milih nu 8 rakaat, 2 atau misalnya langsungnya teras beres duha nya engke pendak deui. Nah duhur qobliyahna teu milih nu 2 nu 4 amanjangan ke tos beres ba'diyah 2
kayak asar pendak salat deui, maghrib kitu teras Bu sibuk urang teh kudu namina salat. Lamun teu bisa nambah durasi, tambah frekuensi salatna, insyaallah kajagi tina perbuatan-perbuatan anu ya. Nah eta Bu, jadi tanhan tak senadina saur Imam Ibnu Jurayj tadi bahwa hamba itu selama dia sholat dia tidak akan berbuat perbuatan keji dan mungkar. Kemudian yang keempat, pemahaman ayat ini. Nah, ini ada seseorang yang mengadu kepada Rasulullah SAW. Ada seorang laki-laki anak muda dari kaum Ansor, tapi eta jelema teh sok sholat tapi mau wae. Sok sholat tapi mau wae. Terus cek sahabat teh Rasul kumaha ongko sok sholat teh bakal mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, tapi eta jalma eta mau sholat osok tapi mau oge osok. Cek Rasul tehnya satan hahahus sholatuhu, pasti sholatnya akan melarangnya, akan mencegahnya dari mencuri. Ternyata betul Bu, ya mah tinggal dua weh, sok sholat jeung anu osok mau, eta teh kemungkinanana dua, mun teu eureun sholatna eureun kitu weh. Pak kuat-kuat we tamu nya eureun sholat atawa eureun mau. Lamun eureun sholatna otomatis maokna jalan. Da memangna boga rarasaan cenanya era urang senanya sholat teh pada urang tukang mau, tawa sabalikna eureun maokna ku sabab hayang terus sholat. Nah seperti itu. Jadi pasti pada suatu waktu sholatnya akan cegah. Justru lamun misalnya tara sholat acan tidak ada rem yang akan mencegahnya dia dari sholatnya, minimal atau 5 waktu sekali. Nah teu mau sholat heula, bener kan? Misalnya tukang maok teh eureun heula ya mau adan kinya punten mawa ka maok bade sholat heula. Serius ya. Nya lamun dikersakeun kitu maok dipaju, sholat dipaju, berarti kan minimal keur sholat mah manehna eureun heula mau. Dan ya kitu tah. Demikian pula berlaku untuk perbuatan-perbuatan dosa yang lain. Nah, jadi ngan lamun misalnya sholat teras mah insyaallah besar peluang itunya yang akan berhenti, kemaksiatannya yang akan berhenti. Da moal aya nu betah tukang maksiat osok sholat moal sakumaha kuduna mah moal aya nu betah tukang sholat tapi maksiat moal mungkin seperti. Nah maka dalam ayat ini bahwa sholat itu akan berbekas pada dia dan kemudian nanti akan memberikan efek memberhentikan kepada perbuatan fahsya dan mungkarnya. Ini sebagaimana hadis dalam beberapa riwayat seperti At-Tirmidzi, Rasulullah SAW mengatakan, man lam tanhahu sholatuhu anil fahsya wa munkar. Siapa yang sholatnya tidak bisa mencegahnya dari perbuatan keji dan mungkar, lam tajidhu minallahi illa bu'dan. Tidak ada yang ditambah dari setiap sholatnya itu kecuali semakin jauh dari Allah. Ya mun sholat kan ibadah kan untuk mendekatkan diri. Kuduna nu sok sholat teh beuki deket jeung Allah. Yang mau osok sholat teh tapi beuki jauh. Kemungkinan sholatnya tidak mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Jadi gitu Bu. Urang sholat teh kudu ngarasa beuki deket jeung Allah. Buktina urang ngarasa beuki deket jeung Allah terhindar dari perbuatan keji dan mungkar. Nah, kemudian yang terakhir bahwa perbuatan yang dimaksud dengan inna sholata tanha 'anil fahsya wa munkar itu adalah khobar bimakna perintah. Jadi khobar informasi tetapi maknanya mah adalah perintah. Jika ibu geningannya lamun ku si bapak, mah
kan aya sangu ieu teh. Tah eta teh lain hartina kudu dijawab muhun teu acan. Hartina teh geura nyangu. Tah kitu hartina teh geura nyangu. Nah eta teh khobar bimakna insya'i. Khobar makna insya'i. Nah ieu ge sami khobar bentuk nama. Sesungguhnya sholat akan mencegah perbuatan keji dan mungkar. Maksudnya Allah memerintahkan bagi orang-orang yang sholat berhenti dari perbuatan keji dan mungkar. Jadi orang-orang yang sholat itu harus berbeda dengan orang-orang yang tidak sholat. Yaitu bedanya mereka terhindar dari perbuatan keji dan mungkar. Nah, dari beberapa tafsiran yang telah disebutkan tadi, tidak ada yang bertentangan. Nu pokok nama bahwa sholat kita itu harus harus bisa berbuah menghindarkan dari perbuatan keji dan mungkar. Nah, tergantung kualitas sholat kita. Nah, itu. Di kualitas sholat mah harus ditambah itu adalah dengan kehusuan. Dengan kehusuan. Kenapa? Karena khusyuk mengajarkan tunduk taat. Maka ketika orang sudah bisa tunduk dan taat, maka ketika ada perintah lain di luar sholat, dia pun akan tunduk dan taat. Kan orang ge keur sholat teh khusyuk teh dititah Allahu Akbar, angkat nepi ka dieu, mohon nepi ka dieu. Sok simpen dina luhureun pusar. Orang teh nurut, eta teh keur diajar khusyuk teh diajar taat kana parentah. Nah itu untuk pengertian sholatnya. Nah kemudian Allah Subhanahu Wa Taala juga mengatakan di ayat ini waladikrullahi akbar. Waladikrullahi akbar, dan mengingat Allah itu jauh lebih besar. Ibu, sholat itu adalah tujuannya adalah untuk mengingat Allah. Dalam Toha ayat wa aqimus sholata lidzikri, dan dirikanlah oleh kalian sholat untuk mengingat Allah. Jangan urang mah kitu sakapeung mah sok dikaseureun sorangan, ai sholat teh inget tapi keur sholat poho. Ai sholat teh kudu inget, da sholat teh keur inget ka Allah. Tapi urang mah keur sholat teh poho mana? Poho eta, poho sholatna ngadon inget kanu sejen. Nah, Allahu Akbar teh nya. Nah, maka rahimakumullah itu manusiawi, tapi tidak boleh dijadikan kebiasaan, harus ada peningkatan. Dan Rasul oge ai poho mah pernah, tapi tara mineng gitu. Istilah namanya tara mineng salat pohona teh. Sakali waktu pernah. Dan itu jadi syariat, ada sujud sahwi di dalam hukum agama, Nah, salat itu. Nah, dzikrullahi lakum bithawabi wasana'i alaikum akbaru min dzikrikum lahu fi ibadatikum wa sholawatikum. Apa yang dimaksud dengan wa dzikrullahi akbar, dan mengingat Allah itu lebih besar dari apa? Dari sholat yang kalian lakukan tadi, maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingat kepada kalian itu lebih besar dengan memberikan pahala, dengan memberikan sanjungan kepada kalian, dengan memberikan kenikmatan dari melakukan sholat bagi kalian itu lebih besar daripada sholat yang telah kalian lakukan atau dzikir kalian. Karena Allah akan membalas satu kebaikan lebih besar dengan kebaikan yang lainnya. Jadi kudu nama lamun urang sholat teh efek tina sholat nanti Allah lebih gede. Apa itu ketenangan batin, apa itu kenyamanan, ketumaninahan, apa itu kemauan berubah sikap dan perilaku. Nah itu harusnya mah efeknya diberikan oleh itu lebih besar, lebih bertawakal, lebih meminta tolong kepada Allah, harusnya lebih besar. Salat dengan salat kita itu, kalau kita salatnya itu benar. Nah lolobana teh kitu teh nya kualitasnya,
Karena kita kebanyakan sholat itu menggugurkan kewajiban. Nah, maka iwati iman rahimakumullah, bahkan sampai ada perkataan waladikrullahi akbaru min kulli syai'in ay afdalu minal ibadati kulliha bi ghairi dzikrin. Sabab ingat ke Allah leuwih hade tibatan semua ibadah yang dilakukan tanpa ingat ke Allah. Ya. Jadi ingat ke Allah leuwih hade tibatan semua ibadah tapi teu ingat ke Allah. Komo lamun melakukan ibadah sambil ingat kepada Allah. Nah, itu dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam pengertian walau dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu bima tasnaun, dan Allah mengetahui terhadap apa yang kalian perbuat, kalian lakukan. Nah, ayeuna sanatan anil fahsya wa munkar teh naon hartosna tadi? Mencegah perbuatan keji. Nah, ayeuna keji teh naon? Keji teh babaturan kejo. keju. Naon keji teh? Cing kalimat anu aya kejian naon biasa? Kejam eta mah. Keji. Naon atuh? Keji. Ai munkar naon? Apa? Munkar. Cing perbuatan munkar naon? Apa? Aduh, atau paingan weh. Aduh, tata dipanjang sesungguhnya sholat mencegah perbuatan keji dan keji dan munkar teu wawuh. Bawa dipaju wae teh wawuh. Nah, ini dalam terjemah juga banyak diartikan keji dan mungkar, bahkan disamakan artinya. Cuma naon tah pemahaman keji dan mungkar teh? Wow. Ya, mohon. Insya Allah kayak orang bahasnya kemis payung. Ya, muaranya mah semuanya itu pada perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh agama. Betulnya, tapi kayak orang dibedakan. Nah, makanya dibedakan perbuatan keji dan mungkar teh. Insya Allah kayak bahasnya, mari waktosna seen. Ceta can dipungkas mangga bilih aya nu ditaroskeun heula. Salat tahajud jam 4 pok aman. Mohon. Ya. Salat tahajud jam 4 teu tiasa mun subuhna jam 3. Aya di tempat lain mah subuhna jam 3. Jadi sholat tahajud itu masih bisa dilakukan sebelum masuk waktu subuh. Walaupun 5 menit oge 2 rakaat we nanti diganjilkan kaburunya. Nah, jadi perhitungan waktuna kada aya jam 4. Terus gitu. Kera babi. Anaknya nu mana kan sekarang deh. Kalau sudah wudhu kemudian nyebokin anak harus wudhu lagi tidak? Nah itu. Ini mata abin harus anak nu mana kan sekarang deh. Anak-anak menurutnya bi anak-anak. Ibu satunya tadi ada menghilangkan hadas. Hadas itu kondisi tubuh kita ketika kentut, buang air besar, ataupun janabahnya yang besar. Ada najis mah bendanya, zatnya. Jadi nyebokin berarti sudah hadasnya sudah bersih karena sudah wudhu, tapi ada najis yang terkena. Tah, air najis mah bukan dengan berwudhu, tetapi
menghilangkan najis. Menghilangkan najis mah tidak dipatokan carana beresihan we, nu penting mah bebersih heula. Kukumbah we hungkul, da nyebokan nyebokan bujur budak teh make panangan teu make suku. Jadi sukuna ulah dikumbah. Komo jeung ieu asli kan mudu teh ngumbah ieu ai nyebokan mah ku ieu hungkul. Jadi tos we nu dikumbah deui mah ta panangan hungkul tong ngumbah ieu deui kitu nya kita kedah wudu deui tos we kumbah panangan hungkul. Kajaba lamun bari nyebokan teh ngilu hitut eta mah batal. Kali dia tadi enaros bulan ente bu bersin mah tidak membatalkan wudu. Ngan kade sok aya nu bersin bari jeung hitut. Gitu. Nya kan sok tara karasa teka kontrol niat nama bersin tapi hitut di luar. Mohon. Teu kengeng. Salat mah teu kengeng bari nahan hitut, nahan kencing nya. Mohon. Ta eta matak dina bahasa urang bahasa Sunda ge nya dibedakeun. Lamun irung nu nyebreng ngaranna bersin, mun bujur nu nyebreng ngaranna hitu. Bujur anu nyebreng mah teu disebut bersih. Tapi sebutna hitu. Pali dia aya teruskeun Ibu. Oh, mangga. Punten. Mangga. Banyak ya Ibu. Duh. Janten Ibu. Dalam wudu itu ada rukunnya dan ada sunnah wudu. Rukun itu yang wajib yang dalam surah Al-Maidah ayat 6 tidak boleh tinggalkan. Mencuci tangan sampai sikut, mencuci muka, mengusap kepala, dan mencuci kaki. Itu mah rukun wajib harus ada. Nah selangkung dari eta itu sunat, seperti mencuci tangan sampai pergelangan itu sunat. Kan lamun orang mencuci sampai siku ge tos kakumbah, tapi kunaon aya ngumbah heula itu sunnah, disunahkan oleh Nabi. Nah bagaimana lamun hitut? Orang mengulang semua dari awal termasuk tangan ieu. Nah mengulang deui termasuk istinsaq, istijmar, mengulang deui we supaya sempurna. Kan Ustaz dah cenah lebar da tanggas bersih tadi ge nya lamun bade ringan mah tos we dan wajibna sakali. Jadi ubahna sakali atos we cekap bari ngadoa cing tong hitut deui. Nah gitu. Mohon aya kana tadi? Tayanya? Alhamdulillah. Pamit aya deui urang pungkas, insyaallah kayak orang ngajukeun masih pembahasan surah Al-Ankabut ayat 45, kayak orang ngabahas heula bab berkaitan dengan perbuatan keji dan mungkar dan bagaimana sholat bisa mencegah perbuatan seperti itu. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.